Rombongan Pusang sudah Sumedang. Bat, bat, bat. Ayo bareng ngopi ya. Di mana ngopi? Eta sinana. Nana Cipeuteuy, pulang. Lain ari urang euy. Eta teh sok nyarekan. Sinana sieun. Ah, baiklah. Penting ngopi. Heeh, memang resep urang ge ngopi bari udud. Ah, sieun anger. Ayo atuh. Aparnya si Sumidur. Wah, Isuk-isuk keur genah-genah moyan. Ngariung di buruan jeung babaturan. Bari ngopi sanajan sargot ewang. Bari udud ku asa taregep pisan. Teu karasa waktu teh ngedek kabeurang. Torojol pamajikan bari nyarekan. Majarkeun teh salaki henteu uyahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kanggo baraya subscriber Salam Dunia tangtosna anu aya di mana wae ye. Macing. Salam Dunia. Oh, dunia. Menyakup alam dunia oh, berarti luas. Oh, luas pisannya. Mang puluhan juta. Naon juta teh? Juta penduduk. Penduduk dan suku bangsa ya. Bangsa naon? Bangsa Nigeria. Mana itu mana itu bangsa jin. Alhamdulillah panginten baraya subscriber kawarasan ayeuna teh urang teh nuju nincak di kawasan Kota Dodol. Dodol Garut. Dodol Garut. Ini hoyong kumaha? Garut Kota Intan ya. Alhamdulillah. Aya laguna geuning. Aya, kumaha laguna? Cek aya abi betara tiasa ngalaku geuning. Ku kitu nu panginten baris ngahibur ku lagu besarna Bapak Haji Mawi Haji Haji saha? Tacan kenalan. Bapak Haji saha? Pamit telepon mah tacan kenalan. Haji Oon. Bapak Haji Oon. Bapak Haji Oon tangtosna nu aya di kampung naon itu? Loa. Kampung Loa. Alhamdulillah panginten reng-rengan keluarga besar Putra Sangkuriang tangtosna tiasa nampi uleman di keluarga besar Bapak Haji Oon nu aya di Kampung Loa. Nah, subscriber anu aya di Garut ye. Pami misalkan ieu tiasa merapat oge nya. Bos nuju naon ieu? Ya biasa, biasa. Subscriber kaleresan ieu aya salah sahiji YouTuber anu enggal. Nyaan ieu mah YouTuber teh soalna pake ieu tuh prepare na oge. Pake tripod ayeuna mah. Pake tripod ayeuna mah. Tripod teh kameramen. Tripod tiang. Oh, kameramen mah jelema. Oh, lain tripod teh sih. Masuk si Iput. Oh, si Iput eta mah. Iput Bareto. Oh, Iput Bareto. Bareto anyar. Iput anyar mah teu payu. Alhamdulillah panginten tangtosna oh, iya saya ngawayang wae. Ini kenaon nih? Ini pilihan ieu. Bisa berkabah dijual. Sehingga tina nah, dijual. Rasa suka. Sani SKB channel ini. Sani SKB channel. Tangtosna panginten insyaallah mungkin baris ngevlog deui pamitos mulai. Ku panginten panteng terus tong hilap subrek, share, komen, hilap loncengna. Kebon. Ya, bisa yang bisa subrek naon ya? Subrek na ya, channel YouTube naon? Channel Doma Garut. Doma Garut. Pedah dina wengi tadi baraya janten seueur Doma Garut. Mungkin ditayangkan dengan sekedap video na. Oh, sabaraha menit? Ayalah, kirang langkung 5 menit mah. Lumayan atuh 5 menit. Pokoknya tonton terus ya. Ya. Bat, bat, bat. Ayo bareng ngopi ya. Di mana ngopi? Eta sinana. Nana Cipeuteuy, pulang. Lain ari urang euy. Eta teh sok nyarekan. Sinana sieun. Ah, baiklah. Penting ngopi. Heeh, memang resep urang ge ngopi bari udud. Ah, sieun anger. Ayo atuh. Aparnya si Sumidur. Wah, Isuk-isuk keur genah-genah ngamoyan. Ngariung di buruan jeung babaturan. Bari ngopi sanajan sargot ewang. Bari udud ku asa karegep pisan. Budaya kota Sumedang, seni bangreng kuda. Teu karasa waktu teh hedek kabeurang. Torojol pamajikan badi nyarekan majarkeun teh salaki henteu uyahan. Unggal poe gawena ngeun ukur moyan. Ngopi deui eta ngopi deui. Udud deui eta udud deui. Hirup bingung ulah sok dijieun bingung. Hirup susah ulah sok. Alhamdulillahirabbil parantos rengse dina dangak ieu ngahiburna warga-wargi dulur-dulur anu aya di Garut. Nah, kitu mah teh. Walesan nuju beberes. Nuju beberes. Kaleresan dina dangak ieu teh kengengkeun saweran nu disebatna teh dolar. Oh. Ieu teh duit beureum. Hah? Si duit beureum. Apa? Beureum. Dolarna aya sabaraha dolar teh? Itu teh tidak aplikasi gerak bisa. Wah, hiji ewang kieu namanya. Aplikasi itu duit saurang. Dolar. 40 genep dolar. 40 genep dolar. 46 kali 12.000. Kengeng oh 40 genep dolar. 40 genep dolar. Oke. Penginten para wargi, para wargi subscriber i dolar. Aya rupiahna oge, wo, boleh dibeberkeun, wo. Rupiahna. Nya nya. Teu naon karena urang ieu teh. Alhamdulillah kitu nya. Sanes. Ieu mah sanes sanes ria sanes. Jadi ini mah syukur tasakur gitu. Syukur syukur bingah ya. Nah, gitu karena keseluruhan jadi sabaraha? Karena aya karena aya dolar gitu. Ah gitu pengen lagi. Waduh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dolar. Ini dolar. Entep Bang. Entep entep Bang. Dolar. Dolar. Cintai tanah air. Cintai. Nyanyian. Oke. Alhamdulillah ya. Mang Yun, ngomong Mang Yun. Kesan-kesan ya. Sambutan tim keluar bahasa sebelah aja, kayak bisa 4 jempol. Mantap lah pokoknya mah. Wah. Ieu pisan. Pang aslina ya merenya. Oke. Oke guys, di Bandung teh aya di Bandung. Bukan nggak ada, tapi kan nyai tos ini seger gitu. Aya ladana. Berarti kuahan atuh mah, kuahan seger. Crot. Crot. Digecerotkeun si Mang mah tuh. Kumaha Neng, beres Neng? Beres alhamdulillah. Tinggal on the way pulang ke Bandung. Ngajius ya? Ngajius. Oke, mudah-mudahan selamat ya. Thank you Kakak Uci ya. Oke, kembali. Sarangeo. Oh, itu artinya? Sarangeo. Sarangeo teh naon? Teh anu di mobil.